Nuturkeun lajuna waktu, caraka Sundanologi geus nyorang mangsa 2 dasawarsa. Lembaga nu diadegeun taun 1880 genep teh, nepi ka kiwari masih keneh pangger ngujayan kasundaan. Basana, sastrana, katut kasenianana. Mayengna kagiatan caraka teh henteu lesot tina katineung nu marajianana. Sastrawan Sunda diantarana Adang S, Aam Amelia, Abdullah Mustafa, Wahyu Wibisana jeung sawatara pangarang liana boga kakayeng pikeun nipuk sirung-sirung anyar dina pakarangan sastra Sunda. Kadienakeun caraka Sundanologi ngalegaan kagiatanana kana budaya nu leuwih jembar. Aya sisindiran, teater, cianjuran, sinetron Sunda jeung sajabati eta. Naon wae kagiatan caraka dina mangsa 20 tahun teh. 20 tahun katukang di urang teh di Jawa Barat di Bandung aya proyek penelitian dan pengkajian kebudayaan Sunda anu disebut Sundanologi dipimpin ku Profesor Dr. Edi Ekajati. Kantorna di Gedung Merdeka Bandung. Kulantaran penelitian dan pengkajian mah tepati karasa, lain teu karasa, tepati karasa manfaatna ku masyarakat. Sedangkan harita masyarakat orang Sunda rea anu perlu hayang belajar bahasa, sastra, lantaran sok ngarenge ti udak mahasiswa anu datang ke perpustakaan nya simkuring harita ngayakeun kursus ngarang nu ngayakeunana proyek Sundanologi. Eta kursus ngarang teh di anu milu daftar aya 318 urang rereana mahasiswa. Tah dialajar anu diajar ngarang terus saya diajar ngarang. Ari nu marajianana nyaeta Dianti Simkuring, aya Usep Romli, aya Abdullah Mustafa, aya Aam Amalia, aya Rustadi Kartakusuma jeung rea-rea deui. Tah, samus kursus ngarang lumangsung sababaraha bulan. Rea anggota anu usul cenah ulah diajar ngarang wae lah, kumaha mau diajar Cianjuran, nya sok wae urang diajar Cianjuran. Ngarang-ngarang mau diajar Cianjuran, cenah hayang teater, hayang eta diajar saniwara, sok dikirimkeun ka teater Kiwari. Tah kitu mimitina mah, tah ceuk Aam harita geus sebut ngaran caraka, makanya ngaran caraka. Ayeuna caraka siga anu ninggalkeun kursus ngarang lantaran leuwih rea nguruskeun udang pagelaran, nguruskeun acara televisi jeung sajabana. Rea anu nanyakeun, naha caraka apaan caraka mah cenah kursus ngarang. Nah kitu ngajawab teh seuri we. Kieu meureun. Baheula panginitan caraka diajar kursus ngarang, ngayakeun kursus ngarang. Dina seueuhanana seja miara jeung ngabeungharan basa katut sastra Sunda. Bae dituna ajen budaya Sunda. Sanajan ayeuna nguruskeun pagelaran, nguruskeun acara televisi, masa sabenerna ditincakanana mah eta keneh. Itu upamana wae nyeun acara sinetron saraka nyeun sinetron Karnadi Animal Bangkong. Akan eta teh tina novel Rusia anu goreng patut. Nah eta teu kaasup miru urang miru miara ngamumule bahasa Sunda. Cek simkuring mah kaasup. Langsung urang ngawanohkeun karya sastra anu baheula. Nah kitu deui sisindiran, mugi kaunia sisindiran terus terang lah. Sisindiran sampai ka caraka madag geus hampir pareung. Jarang di mana-mana acara kakuping aya nu calengkeun sisindiran calengkeun. Tapi geusna ku caraka dipopulerkeun ngaliwatan acara televisi, eta cara sisindiran hirup deui. Nyawaan deui moal dina koran, dina radio ge araraya, moal aya nu ngayakeun pasanggiri, samangehna mah teu aya nu ngayakeun pasanggiri sisindiran.
radio teu aya nu masuk acara sisindiran. Itu di dina koran jarang memuat acara sisindiran. Dulu sisindiran lieur ku Caraka henteu eta keneh. Nah aja nyeun anu eusida diuyukeun jeung ka alam kiwari. Nah eta ketika asup urang ngabeungheuran karya sastra. Jadi cek simkuring mah ayeuna naon bae nu dilaksanakeun ku simkuring ku Caraka henteu mengpar tina titincakan mimiti urang ngabrag. Aja bae ayeuna Caraka jual beli motor kan. Jual beli beusi. Caraka mah moal jauh teu kieu deui sabab rea gagasan rea kahayang anu teu kacumponan, anu teu kalaksanakeun nepi ka ayeuna ngan ukur faktor waragan. Salah sahiji contoh kayang hayang nyieun sinetron dumasar kana novel Yus Rusiana judulna Apun Gencad. Halus eta carita teh. Halus lamun dijieun sinetron, halus. Tapi kan kulantaran aya patulah patina jeung waragan teh terus. Tuluy hayang mayeng ngayakeun pasang giri maca puisi, hayang langgeng mayeng ngayakeun pasang giri sisindiran oge henteu dabak sabaraha kali. Jadi kacieunan kana mah rek terus kieu lah. Rek terus mayeng rek ngeureuyeuh palias mopo memeh nanggung sedengkeun hasilna karasa jeung teu karasa eta mah kumaha anu ngajen. Kumaha masyarakat da Caraka mah moal gaong nambung maneh tuh. Caraka nya unggal tahun sok ngayakeun penerimaan anggota. Dina formulir disebutkeun aya nu diajar ngarang, aya nu diajar ngacapi, anu diajar teater. Eta teh teu lana, teu sikeun ubah heula. Tanaon alasanna nu ge ka ayeuna teh pelangi. Nah memang sikap mental urang Sunda ayeuna atawa kumaha? Sikapna nu ge ka rek di barudak sok aralusuh kumaha ayeuna tahun ieu henteu ngayakeun deui penerimaan anggota. Contoh umpamana diajar ngarang aya ti heula aya 15 urang mah 15 urang siga konsepna siga baheula kumaha ari diajar ngarang kitu datang 15 isukna minggu hareupna deui kari 10 kari 8 beak we itu. Tapi aya tapi lamun dibebenjokeun kana acara nyen televisi mah sumanget ngatungtungna nginjem istilah Aam Amalia keun bae anak lah. Da ari rasakeunna kitu kumaha jujurkeun we. Jadi Pemujayaan Kasundaan Teknoloman Kadasana Jatini seni budaya Kurang kakawin kurang sisiran Ahari urang teh nuju rada keungnya ninggal tumuhna pangarang-pangarang Sunda gitu. Ari anu heubeul seueur anu tos vakum tos teu ngarang gitu tos nya seseueurna mah mereuku kalariweuhanana atawa nepi ku aya nu ku yuswa aya nu ku tos teu patos biasa katanya tiasa nyerat ngemut gitu kumaha engke saterusna sastra Sunda lamun urang teu ngayakeun tarekah ngadidik deui barudak enggal anu gaduh kahoyong janten pangerang gitu. Nah, mimitina teh ngobrol. Moal lamun urang ngayakeun hiji disebut paguron mah kudu teh nya hiji naon teh kumpulan gitu nya. Kumpulan khusus ngadidik barudak anu resep atau anu hayang jadi pengarang Sunda. Nya kenging tempat di Gedung Merdeka gitu. Terus orang teh ngariung eta mah ngariung we diperkenalkeun heula. Cita-cita anu utamina mah hayang nyitak pengarang-pengarang enggal gitu. Dia teh nuju ngariung terus urang teh da kudu boga ngaran gitu teh sangadan. Eta nu ngusungkeun teh simkuring alhasil ditampilkeun sadayana aya Caraka teh dina cacarakan gitu. Urang mah kakak cacarakan. Sigurang ngaran Caraka pengarang Sunda. Bagi tempatna di Sundarawiji jadi sepatah cacar Caraka Sundarawiji andang anu gaduh waktu full ngadidik barudak resepan kesenian Sunda maka tinggal aya Rosid dengan Rosid dibimbing Rosid aya naon
jadinya Usman, Rosin, ngaya kedua keseniannya, kesenian Sunda gitu, sok sering tampil gitu. Tari kamu teteh mah seni wae da tadi buku kesenian Sunda gitu. Kantos kata ge sabaraha kali Kang Adam teteh disungkeun ngajar kabar ka hoyong diajar ngarang. Mung didinya mapat weh tara eta deui saparantos ngalih tempatna ka digireun nya ka IPK. Tapi tanya eta emutan naon ieu mah studi kasih ka kariweuhan we. Syukur we aya keneh eta kaliatan ada mah sok senang. Anu kata teh ya keneh diajar ngarang ge. Nah, ari Kang Adang ditelepon mah teh sok lengkap gitu. Kan ceria yang diajar ngarang nya sok ada kan mau aya sabar urang laopatan bareng kami mah. Itu mah 8 urang kadua kalina kali empatan ya terus we itu biasa dilepatkeun gitu nya. Nya menungkeun pisan ka Kang Adang. Jadi anjeunna tiasa ngahirupkeun eta cara pasunanaologi dugi ka wangki dieu gitu tah. Pan eta teh hese pisan atuh pendamel organisasi kesenian lah pentingnya Sunda teh. Ya Kang Adang tiasa dihirupkeun dugi ka wangki dieu gitu tah. Nanging panginten teu aya lepatna lamun ningal kanyataan. Ayeuna barudak anu hayang diajaran teu gaduh wadah gitu kan. Sigana aya saena lamun diieukeun deui di ipuk deui tah murid-murid nu baheula nya geus weujeunna jadi guru. Itulah harapan teh mah cara kasunanawi agar wadahna gitu nya. Tapi tamihan deui hudangkeun deui tapi hirupkeun deui. Urang pulangkeun deui nya, pulangkeun deui kana cita-cita utama eta hoyong nyitak pangarang-pangarang Sunda. Kita yang dilagaan ambaharana pangarang sareng wartawan. Wilujeng mugia cita-cita urang nu baheula sing pinekanan. Atuh ka barudak murah sing bisa jadi guru nepakeun ka bisa ka dulur-dulur anu sahandapkeun. Mojayan kasundaan Nekneman kadasana Jatini seni budaya Paruhan rasa sastrana Caraka Sundanologi bacaket hubunganana sareng proyek Sundanologi Kapungkur. Lengkap nama proyek Sundanologi namanya Proyek Penelitian dan Pengkajian Kebudayaan Sunda. Di Payun tahun 80 genep upami telepat Sundanologi teh ngayakeun kegiatan-kegiatan di sagigireun anu dibiayai ku pamarentah oge ngayakeun kegiatan anu kreativitas di masyarakat. Di antaranya soal kursus, aya 3 kursus harita. Nyata kahiji kursus sejarah Sunda, kedua kursus wartawan, katilu kursus pangarang bahasa Sunda. Nah, kursus pangarang ieu anu harita diajengkeun ku saderek Adang S. Terus ngayakeun kursus kanggo ngahasilkeun para pengarang bahasa Sunda anu namina harita caraka diayakeunna di Gedung Merdeka di Sekretariat Sundanologi Proyek Sundanologi. Mung saparantos simkuring teu nyepeng deui Proyek Sundanologi di tahun 87 simkuring ka negeri Balanda. Lajeng kegiatan caraka mah diteraskeun harita tahun 88 proyek Sundanologina terus teu aya terus dihapus ku pemerintah. Tapi kegiatan kursus ngarang mah teras diluluguan ku saderek Adang S. Lajeng tempatna kumargi di Gedung Merdeka mah kanggo pengembangan Museum Konferensi Asia Afrika nyangalih ka Gedung YPK. Katingalina kegiatan caraka Sundanologi teh
kreatif pisan seueur kegiatan bisa gigireun kursus pangarang oge bahasa Sunda oge kesenian jadi saya pisan anu dugi ka ayeuna parantos 20 tahun teras-terasan ngayakeun kegiatan-kegiatan memang paniatan mimiti mah kursus ngarang kanggo ngahasilkeun pangarang-pangarang bahasa Sunda tangtos tiasa wae eta dikembangkeun kegiatanana dilegaan ku karena kegiatan kesenian oge mung ulah lesot tina lingkungan kebudayaan Sunda tenten duwi ka ayeuna ngatinggalina ya anger dina adeg-adeg eta dina adeg-adeg kebudayaan Sunda. Papa bagiakeun kagegelan ti Caraka Sundanologi dina wangun acara anu tos teu direk deui. Kadongdong ngambang di empang. Saya Raditi Iran. Nu nongton Wilujeng Tepang na acara sama sisiniran teh ku di pasisian mah mangrupikeun hiburan nu diantos-antos pisan. Sisiniran teh mau hanya ka waktu samung sekedap disiarkeun dina televisi teh. Karena mah ya waktu sadalami gitu di antara wisna teh. Itu dapat ngomong sajam, sama kita mah 2 jam gitu dan mau aya sakedik hanya kalna gitu di antara wisna teh. Anu mawakeunana akan tapi sebagai naon aktorna gitu di antara wisna teh. Seolah-olah teu alami. Sakitu gitu. Nyebatkeun teu alami, margi katawisna teh jiga nu dijieun-jieun pisan gitu. Sajabi teh eta mudah-mudahan ulah ukur sepuh hungkul anu ngeuning sisiniran teh, tapi da antawisna teh para marurang kalih lah midangkeun urang kalih upamina ti SD, ti SMP, ti SMP. Kumaha carana supados langkung kataji dina bidang sisidan khususna bahasa Sunda. Urang sisindiran yuk. Naon ari sisindiran teh? Eta anu dinu TV teh ya. Oh, Caraka. Muhun, Caraka Sundanologi. Sok atuh. Kieu nya hayu ka Banjar ka Subang. Pelesiran ka Sumedang. Hayu di Alajar Ngarang. Sisindiran banda urang. Korang sinuhan ku impun. Carangka wadahna suung. Nyorang 20 tahun. Caraka mugia nanjung. Caraka Sundanologi nyorang mangsa 2 dasawarsa. Mugia angger lana ngayonan robahna zaman. Mawa jatining Sunda, wajayan seni budaya tug nepi kana dasarna.